Bismillahirrahmanirrahim. Fa'ini ibtulita bighoflatin au sohbatin fi majlisin patada rukanna muharwala. Fa'ini betulita mangka lamun dibalahian anjeun bigoplatin kalawan goplah. Ari goplah teh hate poho ka Gusti Allah. Sok sateuacan ngalogat kurang disundakeun heula paserat Sunda. Mun anjeun diuji poho tawa ririungan di tempat poho susulku tobat sagancangna. Fa'inib tulita bighoflatin au sohbatin fi majlisin patada rukanna muharwala. Mun anjeun diuji poho tawa riungan di tempat poho susulku tobat sagancangna. Fa'inib tulita mangka lamun dibalahian anjeun. Kade balahi teh lain teu boga duit, hate goplah ge balahian. Bigoplatin kalawan goplah, mata kaya balahi dohir aya balahi batin. Abot mana balahi dohir jeung balahi batin? Abot kene balahi batin. Urang teh rarasaan diuji ku Allah teh pedah dagang teu payu euy. Pedah buruh teu bebeunangan, duit teu boga, rarasaan eta ujian sanes, Pak. Balahi ti Allah mata hate teu eling ka Allah eta nu abot teh. Ausuh batin atawa rerejengan ti majelisin ririungan dina tempat poho. Urang teh keur mati pati ingat hek babarengan jeung jelema nu tukang poho kitu. Patadarukanna maka kudu nyusulan temenan anjeun ku tobat, susulan buru-buru. Ulah diantep lamun urang tas poho atawa tas rerejengan jeung jelema nu pararoho, buru-buru disusulan ku tobat muharwala bari sagancangna. Ulah dingkekeun. Atbi isayyi'ah bil hasanah, tuturkeun ka gorengan bil hasanah teh mukasa. Itu Mas Ali tobat keneh. Jadi jelema nu alus mungguh Allah lain jelema nu teu pernah migawe dosa sanes. Da jelema mah kana migawe dosa aya potensina buktosna nafsu. Jelema anu ku Allah dipikanya sanajan migawe dosa bisa nyumponan karena hakna dosa buktosna tobat. Ngan kahade tobat teh loba jelema nu ngaku tobat tapi teu bener-bener tobatna. Nalangsa cenah migawe dosa. Nalangsa tinggalin toat tapi henteu ngagugah nalangsana karena tobat tina dosa. Teu ngagugah nalangsana karena migawe toat. Eta teh ngaranna nalangsa bohong. Husnuka ari nalangsana anjeun. Mun jelema nalangsa ye. Alapuk dari toat karena teu migawe toat. Jelema teu migawe toat otomatis sama dengan naon? Maksiat nu teu toat eta teh disebut maksiat. Matak maksiat teh tarkul wajibat jeung pilul manhiat eta maksiat. Ninggalkeun kewajiban jeung migawe larangan, maksiat disebutna. Husnuka nalangsa anjeun. Alapuk dani toat karena tinggalin toat. Aduh, aing nalangsa teu ngaji. Aduh, nalangsa teu berjamaah. Aduh, nalangsa henteu sholat. Tapi poe isukna teh teu sholat kene. Gitu. Lamun jelema nalangsa karena pagawean dosa, tapi isukna teu ngagugah karena migawe dosa, maka nalangsa teh nalangsa bohong. Lamun nalangsana nalangsa bohong, tuluy manehna ceurik, maka cai panon ge cai panon bohong eta teh.
Ayah nu hanyakal temilu ngaji, aduh hanyakal temilu mingguan, aduh hanyakal temilu bulanan, bulan isuk datang teimit kene teh hanyakal bohong. Kaduhung aing temilu berjamaah. Sholat lohor teu berjamaah, eta asar anger kene teu berjamaah. Eta teh min alamatil iktiror jeung jalma nu katipu teh eta, jalma nu bohong teh kitu. Katipu mah kunalangsa katipu teh, nalangsa bohong. Fa in ibtulita bi ghaflatin, mangka lamun dibalahian anjeun ku ghaflah, patadaru kana buru-buru susul ghaflah teh ku yakdoh kitu. Ku inget atuh bohong mah disusulna. Mun rumah saha teh teh eling ka Allah, buru-buru neangan amal nu atak ngadatangkeun eling hate ka Gusti Allah. Hayang jelema pangati salat eling teh eling. Pangna jelema teh hayang ngaji eling teh eling. Pangna jelema ngagoreng batur eling teh eling. Pangna jelema ngobrolkeun batur gibah namimah jeung sajabat-jabat eling teh eling. Alus nama, lamun tas ke eling, buru-buru susulan kunaon. Iya mah, nyebutkan hanya kal, nyebutkan nalang saing ke eling. Tapi anggere konsisten dina ke eling. Istiqomah dina ke eling. Ausubati matak neangan babaturan detong gagabah, pak. Dan gede pangaruhna itu. Ari sida teh napakan subah mangan alamat nu ku Allah rek digorengkeun kalakuanana dibabareng dibarengkeun jeung jelema nu garoreng kalakuanana. Tak lamun lingkungan tukang ngagorengkeun batur mending keneh tong pilungan diuk di dinya, Pak. Engke na kabawakeun kitu. Engke na kabawakeun dina masalah riba we dina masalah riba. Lain pelaku hungkul ngadenge riba, melong riba. Eta teh lamun urang henteu nindak mah, lamun urang henteu ngarobah eta jelema tina kasalahan kabagian dosa. Demi gawe riba mah kan milu ngadahar. Demi gawe riba mah ngan milu ngadedengekeun. Demi gawe riba mah ngan lalajo kana riba bari hate rido, bari hate teu hayang ngagegeureuhkeun. Kapan kabagian doraka? Mata lingkungan teh gede pisan pangaruhna. Sok cobian kurang tara oge ngobrol ke batur bareng jeung tukang ngobrol ke batur da kabita tuh. Setengah buka. Hayang ini luar. Ateul lamun teu miluan rarasan. Matak cek Nabi alaikum bi mujalasatil ulama. Mun arek babarengan mah kudu jeung nu boga ilmu, malah kudu bareng jeung nu boga ilmu. Nu boga ilmu teh nu hatena nyaho ka Gusti Allah. Jadi lamun bareng jeung jelema nu nyaho hatena ka Gusti Allah bisi ngobrolkeun ka gorengan ge, lain mutlak rek nyaritakeun ka gorengan tapi rek neangan solusi tina goreng supaya kapangi halus. Kitu sih mah. Ari kitu mah bareng jeung jelema nu hatena teh nyaho Allah, boro-boro nyaritakeun ka gorengan sanajan nyaritakeun ka alusan bisa jadi goreng. Wala an ashabah. Yakin ari yen tangga barengan anjeun. Jahilan ka jelema anu bodo, layar do an nafsihi ngan sanajan bodo si ieu mah ampun teu ngalaman ngajina. Layar do an nafsi kan teu rido kana nafsuna. Khairum min antashaba leuwih alus tinimang yen tangga barengan anjeun aliman yardo an nafsihi sanajan jelema ieu teu berilmu da latar belakang lagi ngaji si ieu malah teu pegat-pegat ngajina teh kan hanya kal si ieu mah rido kana nafsuna tong dibarengan ba cilaka bareng jeung nu kitu cilaka hiji urangna kapancing bakal milu goreng anu kadua urangna bakal keuheul ke jadi suul adab da kituna ge dikitukeun ku Gusti Allah mah teu keur nyalametkeun ame teh suul adab ka ma'al khalqi ka sasama makhluk mending jauh bae sakali mending teu apa sakali ngejat matak lamun batur keheuleun ka urang gampang tinggal tong ngadeukeutan sakitu ngadeukeutan bisa dikadek gampang mun batur tereseupkeun ka urang tinggal tong cari muka hareupeunana damal matak resepkeun bisa kurang bebeakan ge
mun jelema geus kapilan ku keuheul bae modal jelema geus kapilan ku keuheul boro-boro goreng alus oge katempona naon goreng wa ainu suhti tubdil masawiya lamun pandangan mata na nu katempo na atawa nempo na ku panempo anu ngewa nu katempo lin alusna tubdil masawiya nu temong nu nemra kagorenganna malah alus oge jadi naon goreng. Sabalikna wa ainur ridho angkuli aibin kalila lamun jelema ningalina ku panon ridho tah mako mati salikin hate nepi kana mako ridho teh tangol ba eta mah tina nepo kagorengan teh kalila katutupan jelema nu rek nipu ka manehanna ge dan ningalina kana tasurup Allah hate teh dina mako ridho atuh didolim ge ku batu ridho gitu. Wa ainu ridho angkuli aibin kalila kagorengan batu anu katempo anu kadenya teu hayang nyaho tubuh urusan eta nu hebat urang mah ngahaja di teteangan mata pinter karena agama pinter karena ilmu ngan ridho karena hawa nafsu mending dijauhan bodoh karena agama bodoh karena ilmu belet sih mah teu ngalaman pesantren lagi tapi diriduin karena nafsu ciri diridu karena nafsu merangan beletna kudaik ngaji meningkat yang bareng jeng seta manfaat manfaat nak bareng jeng pinter tapi ridu karena nafsu gede pisan manfaat nak bareng jeng bodoh mun maneh nak diridu karena hawa nafsu eta mata ukuran pinter ke jeng bodoh ayu ilmin li alimin yardo an nafsihi mana ilmu di jelema nu boga ilmu mun eta jelema rido kana nafsuna samulina wa ayu jahlin li jahilin la yardo an nafsihi mana bodo di jelema nu ceuk batur bodo belet lamun manehna teu rido kana nafsu jadi barometer pinter jeung bodo mah lain ku akalna tikohna tapa tapi ku rido jeung teu rido kana nafsu. Mata gampang ulah kudungan nilai batur bodoh jeung pinter nilai we diri sorangan. Cik martabat urang munggu Allah teh ieu bodoh atawa pinter, mulia atawa hina. Idza arabta an ta'rifa qadraka indahu di mana anjeun hayang apal darajat anjeun munggu Allah, nah aing cik Allah teh alus atawa goreng. Teu kudu mikiran darajat urang hareupeun jelema, Pak, capek. Mun urang hayang apal darajat urang munggu Allah, pangzur fi madza yukimuka. Tingali di mana urang ku Allah diposisikeun. Nah dina alus atau dina goreng. Mun urang ku Allah dikersakeun dina alus, alamat urang dimulyakeun ku Allah. Mun urang dikersakeun ku Allah dina goreng, alamat urang keur dihinakeun ku Gusti Allah. Eta pang enteng-entengna ka ngamanaan pangzur fi madza yukimuka. Tapi ahli batin malin kitu ngalogatna, Pak. Pangzur fi madza yukimuka tingali wari nu datang kana hate anjeun. Dina hate teh aya hasud, aya ujub, aya riya, aya takabur, susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Mun kaayaan batin urang kitu berarti keur dihinakeun ku Gusti Allah. Pangzur ila nafsika lamun aya dina mata urang sobat ridho jeung sajaba-jaba na eta nu dimulyakeun ku Allah. Nabi geuningan teu kurang dicacina, teu kurang dimakina. Asyaddu kumbalaan al-anbiya, pang banget banget na ujian ti Allah ti antara aranjeun kabeh, lain aja horeng, tapi pirang-pirang para nabi. Tapi da teu kabejakeun nabi ngalawan kumaha lamun jelema ngahina kana pribadi anjeunanana. Teu ngalawan. Anjing Nabi mata pa ini tulita bi goplatin patadarukan mun urang dibalahian goplah da jelema aya alat anu ngadorong kana goplah buktosna nafsu pangnah teh sok ujub sok riya sok hasud sum'ah takabur jeung sajaba-jabana eta teh urang teh keur goplah maka pagawean urang kedahna kumaha patadarukan buru-buru susulan kutobat. Sakitu jelema mah digawe dosa, ulah istiqomah dina dosa, tapi disusulku tobat. Beresna jelema dina aturan Allah, hiji ku takwa, kadua ku tobat, katilu ngusahakeun istiqomah. Sakitu mah. Takwa migawe nu diparentah ninggalkeun nu dicaret, zahiron wa batinan.
tobat balik tina salah. Karena bener boh salah dohir, boh salah batin. Istiqomah lamun geus balik karena bener rencanakeun ajam dina mana sing kuat moal balik deui karena salah. Gening di ajam da teu apal kaharepna harek dinasibkeun deui atawa moal. Saha nu bisa ngajamin sanajan urang ayeuna saklek moal deui migawe salah. Saha panu bisa ngajamin? Ari Allah kerasa masalah jadi orang mengoge anger we bakal gitu. Ngan minimal mun urang ayeuna ngajamual balik deui otomatis sanajan ke balik deui na urang kana dosa teu matak ngabatalkeun kana tobat nu ti heula. Atuh ke mah balik di kana dosa naon deui tobat deui we gitu. Ngan hese jelema bisa netobat lamun teu pernah ngaku kana salah. Kunaon iblis pangna teu hayang tobat. Da teu ngaku salah teh iblis. Ngaku na bener, teu ngaku rendah diri iblis, ngaku na asa panghebatna. Ana khairum minhu. Lamun geus ana khairum minhu, hese jelema menerima kana kehebatan barang lain. Naon sababna? Da geus asa panghebatna, teu asa pangginingna. Eta takabur teh, Pak. Jadi takabur anu diulah-ulah, takabur anu ku urang nepi kakeun ka dicarek ayana di batu, kadang-kadang yang karung dina hate urang salahna. Gara-gara aya anak khairu minhu, kuring leuwih alus batan batur, guru nepi ka boga rasa leuwih pinter batan murid. Engko eta ge takabur, Pak. Itu. Kana-kana murid aya kanyaho sagede kitu geuna ti aing, engko eta ge takabur teh. Mata lamun jelema takabur, hese manehanana migawe tobatna. Eureun tina kasalahan hese. Naon sababna? Atuh leuwih hebat. Abu Jahal kumaha ngobrolna? Maknya aing kudu nuturkeun Muhammad. Muhammad budak kamari. Cek Abu Lahab aing nyaho paporojolna ge Muhammad. Menya aing kudu nuturkeun agama Muhammad. Arek oge Muhammad nuturkeun aing gitu. Matak barometer mutu turgen mah lain ka kolot lain ka budak kanu bener di mana anu bener paingan cek Nabi ungkur makila wala tangkur man kola tingali nu dicaritakeunana ulah kudu nempo nu ngobrolna dalam nempo nu ngobrolna mah bisi keuheul kanu ngobrolna engke urang nolak kana bener. Rasiko jelema keuheul kanu ngobrol sanajan nu diobrolkeun bener bakal ditolak dan geus kaburu naon keuheul kanu ngobrolkeunana matak cekna urang nepo kanu ngobrolna tapi tingali mah caritaanna gitu. Noko ge tina bool hayam digoreng da manfaat sanes maksadna sok sanaos kaluar ti jelema tukang dosa. So kanajan kaluar ti jelema hina ari manfaat mah konsumsi ku urang angge ku urang. Sok sanajan kaluar ti jelema anu dianggap guru besar hebat tapi aing gorengna mah ulah diarah ku urang. Teh kitu mah teh kenging diarah ngarah nu sae nawe da jelema mah aya bener aya salah aya alus aya goreng teu nepi kabeh kana pangkat sampurna. Nabi pangsampurna sampurna makhluk teu pernah ngaku dirina sampurna. Tawadona Nabi luar biasa. Belana Nabi ka rakyatna luar biasa. Gusti lamun nyerina sakarotil maut ku Gusti ditimbakeun ka umat abdi. Abdi teu tega ka umat abdi. Buyos Gusti kangge abdi we. Naon pan bisa diambil tidinya? Nabi teu hayang ngabebankeun ripuh kanu jadi hambana, teu hayang ngabebankeun ripuh kanu jadi umat. Teu hayangna Nabi Pak. Itu. Wios abdi we nu ripuh Gusti. Jelema jaman ayeuna kajeng batu nu ripuh nu penting aing senang. Na'udzubillah dari wa minha al-qanaah. Kulantaran ieu mah pa disebutna ge ilmu tasawuf. Mata lamun ngaheureuyan pagawean bangsa hati urang mulana goreng teh wajar ieu teh kan. Teh judulna ge ilmu keur ngabersihkeun hate. Mata lamun hate urang mah kiruh tadina hengkat teumran ku ilmu nu ieu wajar. Da bungan hayang ngaji ilmu tasawuf. Eta sok teh tina sofa, ai sofa teh hatina bersih. Mata ilmu tasawuf teh ilmu keur ngabersihkeun hate. Wa minha al-qona'ah keti antawis wasoya tis'i pirang-pirang wasiat wali nu salapan teh
kona'ah. Moga-moga dipanjangkeun yuswa dugi kana ancan bade sumping. Naon anu dilugikeun mugi ageung manfaatna khusus kana simkuring umum kana sadayana. Adanallah wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.